Dongeng Sunda, sakadang maung jeung sakadang bagong. Kacaturkeun di hiji leuweung geledegan, aya bagong keur anakan. Eta bagong teh keur huleng jentul wae, bangun ngemu kabingung. Pangna kitu, lantaran poe eta manehna kudu nedunan jangji ka sakadang bagong, nyaeta masrahkeun anakna. Hiji waktu manehna kungsi dikerebkeun ku sakadang maung. Harita sakadang bagong ceurik. Sing karunya bae ka kuring sakadang maung, kuring teh geus kolot, dagingna oge tangtu nyaliat nyakelang. Kieu bae, engke lamun anak kuring geus lahir, ku kuring dibikeun ka andika. Tangtu dagingna empuk tur pelem. Ngadenge caritaan sakadang bagong kitu, sakadang maung teh teu tulus ngerekeb. Hiji waktu manehna rek datang deui, rek nagih jangji. Nya harita waktu sakadang bagong geus anakan, manehna kudu nyumponan jangjina. Tapi piraku aing rek tega mikeun anak ka sakadang maung, kumaha akalna sangkan anak aing teu tulus dihakan. Sakadang bagong terus ulang mikir, neangan piakaleun. Keur kitu, aya sakadang peucang nyamperkeun. Kunaon andika beut kawas nu keur bingung kacida? Sakadang bagong, sakadang peucang nanya. Gorolang sakadang bagong nyaritakeun kunaon pangna manehna baluang poek pikiran. Sakadang peucang ngahuleng sakedapan, teu lila pok nyarita. Gampang atuh ari kitu mah, andika ulah hariwang, keun kumaha kuring bae. Urang neangan akal sangkan anak Ki Silah salamet tina panandasa sakadang maung. Daguan heula di dieu, kuring rek neangan sakadang landak. Sakadang pecang ngaleos, teu lila oge geus ngurunyung dibarengan ku sakadang landak. Manehna terus ngajak indit ka hiji guha. Tepi guha nu dituju, sakadang peucang metakeun angkalna. Sakadang landak kudu asup ka jero guha, ngaringkuk di nu rada poek. Buluna anu kawas cucuk teh kudu dipuridingkeun. Sakadang bagong kudu cicing di lawang guha ngabagiakeun sakadang maung lamun engke nguruyung. Ari manehna kadua anak sakadang bagong teh rek nyarumput di nu buni. Teu lila sakadang maung geus rentang-rentang datang. Ti kajauhan oge geus ngagerem nyingsieunan sakadang bagong. Mana anak sampean teh sakadang bagong? Cek sakadang maung bari jungang-jengong. Sakadang bagong nembalan. Tuh di jero guha. Tah geuning katenjo ti dieu oge. Ngaringkuk di juru. Pek ayeuna kuring masrahkeun nedunan jangji ka andika. Didaharna ulah dilila-lila, teureui bae sakaligus. Sing ulah kadenge ceurikna. Jig geura sampeurkeun, kuring rek indit heula. Teu kaduga nenjona. Sakadang maung nenjo rarat-reret ka jero guha. Nya bae katenjoeun, aya nu ngaringkuk di juru. Awahing ku atoh bari teu kuat hayang geura ngarekeb, gabrug wae nu ngaringkuk teh. Dirontok, disamualkeun. Puguh bae cucuk landak dirungseb manggat sungutna. Sakadang maung gegerungan, sungutna baloboran getih. Diutah-utah oge landak teh teu daekeun kaluar, da cucukna narancep pageuh pisan. Antukna sakadang maung teh paeh, sakadang landak ngurumuy kaluar tina sungutna. Sakadang bagong kacida bungahna, anakna salamet. Manehna nganuhunkeun pisan ka sakadang peucang anu geus mere pitulung ka dirina. Kitu deui ku sakadang landak oge manehna kahutangan budi. Sakadang peucang jeung sakadang landak tuluy arindit deui ninggalkeun sakadang bagong.